Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Iwatu iman rahimakumullah, ayat ke-57 masih nyambung sareng ayat ke-50 genep anu ku Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun kalimat waiz jeung emut anu kagenep di ayat 55. Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun wa dhalalna 'alaikumul ghamama wa anzalna 'alaikumul manna wassalwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadlimun. Wa iman rahimakumullah, kanikmatan nu salajengna ku Allah dipaparin ka Bani Israil saatosna diudag ku Firaun jeung bala tentarana di tukang Firaun di hareupeun laut. Ya kemungkinan hirupna di mana? Di laut tawa jeung Firaun. Mengemot-emot ibu di hadapan laut di tukang rek mainan aya kemungkinan hirup di mana? Firaunnya paling ditawan dibawa deui can tangtu dipaehan, tapi lamun ka laut kalau lagi. Tapi ternyata logikana ku Allah Subhanahu wa taala dibalik sok kadinya kami nu ngajanjikeun ternyata kami anu nurungan. Nah, ketika sudah selesai selamat Nabi Musa dari kejaran Firaun dan juga Bani Israil menyeberangi lautan, Firaun pun tenggelam mati di Laut Merah. Kemudian mereka berjalan ke mana? Jadi piwaran menuju Baitul Maqdis. Tapi satu acan kadinya maranehanana ditahanan ku Allah di padang tih selama 40 tahun. Yatihuna fil ardi arba'ina sanatan. Akhirnya menyebabkan itu padang cuma tidak ada namanya, tapi karena ada kalimat yatihuna terlunta-lunta manehna teh jadi sigaan gelandangan di padang itu selama 40 tahun. Tarasanana selama 40 tahun eta barang tuangna di mana? Sementara eta teh geuningan kacida padang gersang, tidak ada kehidupan sama sekali. Ini yang dijanjikan juga oleh Allah Subhanahu wa taala ka Siti Hajar. Nabi Ibrahim disimpan di Mekah nu garing tandus bigoiri dizarin tanpa ada tatangkalan. Rek di mana? Nah, tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala mempunyai kehendak sendiri. Lamun ka Siti Hajar mati handap kaluar cai daratan we rezeki nu sejen Allah mah ka Bani Israil ti luhur. Nah sameme eta barang tuangna sumping tah Bani Israil teh bingung ieu teh kudu ka mana, arahna ka mana, bari kaayaan tandus panas sarua keneh ieu mah jeung naonnya siga nu erek menghadapi kematian we ngan meureunna teu langsung pikeun ka aya meureunna anu gaduh emotan daripada kieu mah mending dipaehan we ku Firaun. Ini kan lamun geus arah kitu jelema teh ai kieu teh mah paehan abis nyeri hatenya. Nah, wa timah rahimahullah sampai telunta-lunta, tapi ternyata Allah wadzalalna 'alaikumul ghamam. Kemudian kami itu menaungi kalian dengan awan. Sebutkan awan-awan itu mengikuti terus sanajan di padang pasir, tapi lamun misalna eta ieu mah ngeunaheun. Jika di pantai panas, tapi ku sabab aya saung kan ngeunaheun gitu. Maka iwan timbar makhluk awan itulah yang menaungi mereka, kemudian juga menjadi petunjuk arah kemana mereka harus pergi. Nikmat tadi teteangan kan itu diiuh-iuhan. Sampai ini juga nanti akan dilihat gambaran di padang yang begitu besar dikumpulkan, dan nanti ada yang kepanasan tapi ada yang dinaungi ketika di padang mahsyar.
Jadi orang-orang ada 7 golongan yang oleh Allah Subhanahu wa taala dinaungi dengan naungan awan itu ketika di padang mahsyar. Mudah-mudahan orang kalebet. Nah, ikhwati rahimakumullah, dina nalika diieuh-ieuhi dengan naungan awan tersebut nepikeun kamaranan nepikeun karaos angger Bu sanajan tiis kaayuhan aya beuteung kurumbukan mah aya ieu haus mah sarua teu mata ku Allah teh disampurnakeun ti mana tah melak teu aya bekalan teu aya maka iwati marhamatullah Allah menurunkan langsung wa anzalna alaikumul manna wasalwa. Di makanan itu ada yang mengatakan semacam burung dara, burung-burung yang oleh Allah Subhanahu wa taala diturunkan. Kemudian juga ada salwa. Salwa itu semacam ada yang mengatakan seperti susu tapi yang menggumpal. Jadi pamili terlihat tafsir nama burung-burung itu hingga di depan mereka selalindeur ditewakan dimakan langsung diduruknya dibakar. Sedangkan sawahnya itu ketika pagi hari itu menempel di pohon-pohon geus gumpal terus dipanaskeun dicair minum weh teh sampai disebutkan sebagai makanan dari surga dan memang eueuh di dunia mah itu dunia. Maka ketika mereka itu makan mimiti biasanya nikmat. Oh, bapak tuang jeung gepuk ulah poe gepuk sanes gepuk ge mah asli daging gitu gepuk tapi lamun unggah poe teh mah da bosen teh kitu nya makasna maranehanana ge engke nyarita sebenarnya asna hayang ka Mesir deui hayang nyobaan deui kacang sayur bawang hayang ka karedok urang kitu nya daging geus bosen kemana dengan asin dengan buah-buahan sayuran gitu dudunya mah muter gitunya. Nah setelah mereka itu merasakannya manna wasaba kemudian ada kebosanan padahal eta teh Allah Subhanahu wa taala itu kemuliaan mukjizat yang tidak diberikan oleh orang lain. Nah maka ketika itu mereka disebutkan wa madzalamuna diperintahkan kulu min thayyibati marzaqnakum maka makanlah dari apa yang baik yang telah kami rezekikan kepada kalian. Di Al-Baqarah 165 ada perintah untuk makan yang halal dan yang thayyib. Jadi perintahna lain makanan tapi makan yang halal dan thayyib. Da aya di palebah makanan mah teu dititah ge haridang jeung lamun dititah bisi wajib karunya nu teu hayang umam dosa dharma dosa sebab perintah sanes perintahna makan dari yang halal dan yang baik. Ketika makannya dari halal yang baik menang pahala dan melaksanakan perintah. Tapi ketika makannya dari haram dan yang tidak baik maka itu dosa sanajan makan itu kebutuhan. Yang halal matus jelas yang diperbolehkan oleh agama. Nah yang thayyib itu artinya yang baik. Kumaha nu baik teh? Cenah eta asin keur anu darah tinggi baik. Anu tidak baik teh darah tinggi asinna. Jadi asinna nya mun mata asinna baik tidak? Baik. Tapi mau nanyakeun asin lain nanyakeun nahar. Terus nanam daging domba itu kolesterol saurnya kolesterol. Jadi daging domba tidak baik bagi yang kolesterol. Daging domba baik tuh, nu tidak baik. Jadi naon atuh nu dimaksud baik teh? Sanes kan mah keur nyaritakeun tuangeunana lain nyaritakeun tuangna. Anu tuawa yang beuki anu teu eta teu baik. Jengkol teh nikmat, cek teu beuki mah haram, tidak baik. Jadi ieu mah lain nyaritakeun nu nuangna, nyaritakeun tuangeunana. Kumaha tuangan nu baik teh?
bergizi, bersih, halal tadi tos. Tawet sederhana layak makan gitunya. Jadi thayyib itu layak makan. Nya layak dimakan. Ai sayur halal. Halal thayyib. Lamun can basi gitu ta. Nya sabab lamun geus basi mah thayyib, teu hade tidak layak makan. Jadi manusia itu bukan hanya halal saja, dia juga harus memperhatikan kelayakan makannya. Tak eta teh bisa jelema teh makan anu thayyib teh. Maka ketika manusia tidak melakukan sesuatu perintah yang bisa dilakukan, wajar ku Allah disiksa oge, da eta bisa dilakukan. Coba namun misalnya diperintah sesuatu yang tidak bisa dilakukan oleh manusia. Salah tuh manusia. Ibu dipiwara tuang korma, biasa tuang korma. Lamun misalnya tetuang dosa tuh. Dosa dan titah. Kan dia judulnya dititah tapi teu nurut ku sabab benernya padahal bisa nuang korma. Beda jeung bapak dititah nuang batu. Terus itu dituang. Masa teu? Kunaon? Da teu bisa. Lain ku teasna. Da ibab teas mah geuningannya siga comring gitu digayung. Ya, sabab manusia mah teu bisa nuang batu gitu nya, rusak karena awakna. Nah, itu juga kenapa tidak menjadi dosa. Setiap dosa yang disebutkan dari bentuk perintah yang Allah perintahkan itu pada dasarnya bisa dilakukan oleh manusia dan geus dipaparin jeung alat kemampuan awak keur ngalakukeunana. Tak wajar lamun disiksa kusabab teu dilaksanakeun teh. Nah, kemudian diwatimar rahimahullah oleh Allah Subhanahu wa taala setelah itu wa madzalamuna walakin kanu anfusahum yadlimun, dan mereka itu tidak dizalimi, kami tidak menzalimi mereka, tapi diri mereka sendiri yang zalim. Jadi ku bahasa abdi mah sederhanana, semua manusia itu pada dasarnya berhak masuk ke dalam surga. Buktina naon? Semua manusia yang mereka anu kumaha wae pada dasarnya dia itu berhak masuk surga, bahkan langsung masuk surga nage teu kudu dihisab. Buktina naon? Buktina Bu? Buktina Allah ngejanjikeun setiap anak yang belum akil balik meninggal dunia itu akan masuk surga, ya, masuk surga. Nah, atuh aya nu jadi teu meunang masuk surga ku paripola sorangan kafir. Geus eta mah teu meunang langsung. Kunaon? Ku sabab manehna kafir. Jadi hak untuk masuk surganya itu hilang karena dia itu kafir. Ada orang di ayahnya sana anak teh ahli waris urang, tapi kusabab maehan urang sana teh langsung dalam agama hilang hak warisnya. Sabab beda agama hilang hak warisnya. Sabab eta mah jadi budak hamba saya hilang hak warisnya. Ya ge hakna teh abus surga, tapi kusabab kafir nolak ke Allah Subhanahu wa taala untuk beriman, ya wajar atuh ku Allah teh diabuskeun oge, da ka awam lagi geus teu percaya. Kan boga nawae oge geus teu percaya, hendak diabuskeun kumaha. Aya nu percaya tapi dilampah dosa. Jadi esek abus teh jauhan ku dosa, tong waka boga dosa, tambahan deui. Jadi jalma teh beuki jauh, beuki lila rek abus ka surgana sanajan boga hak. Kusaha? Nya kepada melan urang sorangan. Jadi tong nyalakeun Allah, nah abi ka neraka heula akan milampah dosana anjeun sorangan. Nah, kitu nya. Nah, maka ketika semakin banyak dosa semakin menjauhkan diri dari surga.
Ketika Allah menyebutkan wa madzalamuna walakin kanu anfusahum yadlimun, Allah mah adil, malah lebih dari adil berbuat ihsan, makanya aya syafaat, aya pangampura. Tapi kunaon milampah dosa manusia sorangan gitu. Istilah nama lamun misalna jelema disiksa di neraka teh kusaha? Tah gitu ku pagawean sorangan, lain ku malaikat, lain ku Allah. Da moal sapati-pati disiksa ku Allah ku malaikat lamun henteu milampah dosa mah. Nah ieu nu dipidamel ku orang-orang Bani Israil pun demikian. Insyaallah kita ngajikeun qul qouli hadza wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah parah.